Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarana bil ittihadi wal i'tisami bihablillahil matin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala rasulil aziz dhamin al-haris bil mu'minin ar-raufir rahim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala sairin nabiyyin wal mursalin salatan wa salaman daimain tujibu bihima da'watina bisur'atin amin wa salli wa sallim kadzalika ala rasulil karim dzil quwwati indadil arsyil makin al-muta'if al-amin Jibril wa ala sairi ru'usail malaikatil muqarrabin wa ghairihim wa ala jami'il awliya'il awwalin wal akhirin wa ala ahli ta'atika ajma'in. Amma ba'du, nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Ibu-ibu, bapak-bapak teristimewa yang sama-sama hadir dan mudah-mudahan senantiasa Allah muliakan. Pertama, marilah kita panjatkan puja, puji dan syukur kepada Allah yang Maha Ghafur. Puja yang sempurna senantiasa kita panjatkan kepada Allah yang Maha Mulia. Salawat beserta salam semoga terlimpah curahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, tabi'in tabi'atnya, yang mudah-mudahan termasuk kita semuanya diakui sebagai umatnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu, Bu, Pak, Bu, Pak, maaf, biar kompak, biar serempak. Terlebih dahulu saya kasih penawaran. Kira-kira kita pengajiannya pakai bahasa Indonesia atanapi nganggo bahasa Sunda. Kurang campur-campur weh antawi Sunda jeung Indonesia. Siap? Campur bahasa Arab siap? Campur bahasa Inggris. Punten pangarsa jalanan ibu-ibu namanya pangawasana hoyong ku bahasa Inggris. Janten insyaallah lah dina wengi ayeuna ku abdi pangawasana rek make bahasa Inggris ya panginten. Okay, ladies and gentlemen, listen here. Tapi dahulu, yes. Before going on my speech, let's thank to Allah Subhanahu wa Ta'ala who has given us mercy and blessing as we came together in this place. Salawat and salam we send to our Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, the last messenger of Allah. Brought us from the darkness to the likeness, from the bad character to the good character. Ngerti teh je? Kebalik tadinya busia. Harapan dan doa kita panjatkan kepada Allah dalam situasi kondisi perubahan cuaca. Pandu disebat pancaroba seueur wargi-wargi urang nu teu damang. Urang ngadoa ka Allah dina awal pangaosan, muga-muga urang sadayana dipasihan ku Allah, dipaparinan ku Allah sehat wal afiat. Sehat lahir kalih batina, amin. Tangtos urang sadayana nu ngariung nu halaladir dina dangat ayeuna teh da abdi yakin sigana urang teh teu barungah kabeh. Leres aja.
aya nusu sok sing berkas we ngajawabna tong ditarahan bisi setruk aya nusu aya nubi bingung abdi bade naros ka orang dieu kinten-kintenna aya nu susah aya nu bingung da katingali kiceupna ge bari ngungkul tapi mudah-mudahan we lah wasilah urang ngariung ieu patempatan sagala kabingung kasusah kasedih kaperih pakewuh jeung sajabana digentosan ku Allah janten kabagjaan kangge urang sadayana al mukarram para alim para ulama para kiai para ajengan para asatid wal ustadzat tokoh agama tokoh masyarakat sepuh bini sepuh pupuhuna ya kampung pamimpinna ya daerah wabil khusus nyangakeun saladang kehormatan kakersana Bapak Kepala Desa Bapak Babinsa para alim para ulama sadayana urang doakeun weh moga-moga marantana sing sehat walafiat amin ya Allah ya robbal Bapak RW manawi aya RW aya anu mana we Bapak RT aya anu mana Bapak RT dapun dan ibu Bapak Ari Abdi mapan asli teh ti Subang aya paribasa Pak cek orang Subang mah RT teh anu tulan teh kana gawe sok sanajan pinuh ku kacap komo pas nagihan PB rakyat teh ditagih isuk jeung sor dasar cupat meregehe Aidi Abdi ma RT teh singkatan Pak Bu RT na R na teri pu T na teh terus lain terbang ke mana jadi RT teripu terus ngandu kadi dieu mah di abdi mah punten ibu bapak cacak gaji RT teh pati gede tanggung jawab RT teh gede luar biasa duh kadi dieu mah da di abdi mah jadi RT teh kasalahkeun wae leres Pak teu kabagean BLT saha nu disalahkeun RT aya nu kapalingan aya nu kabongkaran saha nu disalahkeun suka nyalahkeun ka presiden suka nyalahkeun ka gubernur suka nyalahkeun ka bupati henteu tapi ka RT padahal RT teu maling padahal RT teu sing bekas we sing bekas aya deui parabola parawan jebol ti heula sahano kawiwirangan RTG kabawa wirang leres tebu tong boroning inung bapak keluarga eta yang orang jangan presiden barang bupati kawirang teu tapi RT padahal RT teh nyolok padahal RT kurang doakeun lah Pak RT sing sehat amin ya Allah ya Rabbal ya teh abdi dugi ka tabu sabaraha masa jalaran panginten abuya tos di perjalanan bade ka dieu jadi abdi mau alami lah paling nepi ka setengah 11 setengah 12 we siap dugi ka tabu 12 siap dugi ka tabu 1 dugi ka tabu 2 rek ngulem rek nyiksa wios abdina pingsan nyapayahan we kuece sekalian lah abdi mah mau alami dengan tosan guru urang sadayana kersana abuya abdi mah panginten kilat we pangaosanana da di abdi mah di Subang Pak Usum kilat teh pasantren kilat foto kilat paket tah di abdi mah ce kawin oge kilat naon cenah Ustad kawin kilat teh di rapalan Jumaah Sabtu ngajuru eta teh kilat naudzubillah min ieu teh di nararaga naon ce alhamdulillah maha suci Gusti Allah nu parantos nyiptakeun bulan tina sataun teu aya kajabi nyaeta 12 bulan di ngawitan tina bulan Muharram
Tong Muharram teuing, Muharram gitu. Bulan tos Muharram, Sopar, tos Sopar, lain mulut atuh. Mulut mah bahasa orang dia. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, teras jujur karoja bari uca tuh Jumadil Awal, Jumadil Akhir, terus Rajab, terus Rajab Saban warwah beres Saban me Ramadan apa puasa terus Ramadan terus Syawal Hapi lain Hapi Julqa'dah beres Julqa'dah namanya Jul cing teh ararapal moal geus kieu lah ke beres pengajian ku abdi dites bapak-bapak saurang ibu-ibu saurang kenu bisa rek dibere hadiahna 250.000 lalaki 250.000 awewe siap duitna menta we ka Bapak RT Bu Allah nyiptakeun bulan tina 1 tahun tiada lain yaitu 12 bulan. Tina 12 bulan Allah nyiptakeun 4 bulan di mana eta 4 bulan teh bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Naon wae atuh cenah Ustad ari bulan nu dimuliakeun ku Allah anu 4 teh? Pan rek dijawab ku abdi ge ayeuna. Da kitu pan jadi ustad mah siga nu lieur. Nanya ku sarangan. Jawab ku sarangan. Akan bae beda amplop lagi keur sarangan. Naon wae cenah? Hiji bulan nu dimuliakeun ku Allah teh teu aya kajabi anu disebat bulan Muharram. Tah bulan Muharram teh termasuk salah satu bulan di antara 4 bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah. Bahkan lamun urang ibadah dina eta bulan Muharram maka ibadah urang lebih unggul daripada bulan-bulan yang lainnya. Bahkan lamun urang puasa we Pak Bu dina bulan Muharram maka kedudukan puasa urang nomor 2 sabada puasa Ramadan. Sakumaha saur Kangjeng Rasul afdhalus siyam ba'da Ramadan arifang afdalna puasa santos puasa Ramadan teu aya kajabi puasa dina bulan Muharram. Alhamdulillah. Nomor kedua bulan nu dimuliakeun ku Allah anu disebat bulan Julqa'dah sareng bulan Julhijjah. Mun cek orang dieu mah hapit rayagung eta termasuk bulan nu dimuliakeun ku Allah. Tah anu nomor kaopat nama bulan nu dimuliakeun ku Allah teh teu aya kajabi nyaeta bulan Rajab anu ayeuna ku urang diperingati teu aya kajabi Isra Mi'raj. Alhamdulillah. Ya Rabbil jauh sebelum Rasul dilahirkan, jauh sebelum Kangjeng Rasul diangkat jadi utusan Allah, ieu Rajab teh tos dimuliakeun ku Allah. Bahkan punten, bahkan dicontohan ku datukna Rasul, ku karuhun-karuhunna Kangjeng Rasul, ku turunan-turunan Kangjeng Rasul. Beh bituna nyaeta Sayyidina Mudhar. Sayyidina Mudhar mah lamun datang bulan Rajab sok ngumpulkeun umat Islam kangge ngareuh-reuh, kangge ngagungkeun eta sasih Rajab saking mulyana bulan Rajab. Mata kaur Sayyidina Mudhar lamun datang bulan Rajab di kota Mekah tidak boleh ada peperangan, di kota Mekah tidak boleh ada pertumpahan darah, di kota Mekah tidak boleh ada saling caci saling maki. Saking naona meureun, saking mulyana bulan Rajab. Alhamdulillah. Mata Kangjeng Rasul dina sapali hadisna nyebutkeun antara berdampingan Rajab jeung Mudhar
teu aya kajabi nyaeta Sayyidina Mudhar begitu sangat mengagungkan bulan Rajab. Alhamdulillah anu salajengna ibu bapak punten dina bulan Rajab teh teu aya kajabi aya hiji peristiwa anu eta mana peristiwa teh di luar akal nalar manusia naon diisrokeun jeung dimi'rajkeun junjunan urang sadayana baginda Nabi besar Muhammad. Pertanyaan Ustad kunaon cenah ieu perkara Isra Mi'raj teh maka disebut di luar akal nalar manusia sabab maaf ibu bapak dalam waktu yang relatif sangat singkat Nabi urang bisa menembus 3 dimensi alam sekaligus pada waktu itu. Apa? Alam yang pertama yang dilewati Rasul nalika peristiwa Isra anu disebat alam nasud nyaeta alam para manusia dan nyebat nage Isra. Ari Isra teh menurut terminologi atau bahasa teh sairul laili perjalanan ti peuting. Maka timbul satu pertanyaan kunaon cenah leumpang ti peuting make kudu diperingati pan urang ge osok lompang ti peuting rona leumpang ti peuting neangan rana ti peuting tak ieu lain carita ibu kunaon ieu Isra Mi'raj teh disebut di luar akal nalar manusia sabab maaf alam nu dilewati Rasul nu kahiji alam nasud nyaeta alam para manusia ti Masjidil Haram ka Masjidil di mana Masjidil Haram teh di Mekah Arafah can ka ditu ge jadi Masjidil Haram teh di mana ulah waktu abdi ngawas di Garut seperti ece terang Masjidil Haram terang di mana Pamengpeuk jadi Masjidil Haram teh di mana di Mekah ka mana ka Palestina nyaeta disebut Masjidil Aqsa. Nah cenah Ustad make disebut di luar akal nalar manusia heupan ece ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh atuh jauh jarak tempuhna teh sabaraha kilo lain ratusan kilo ribuan kilometer jarak antara Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sabaraha kilo ribu meter Ustad. Ieu aya dua pendapat Pak Bu aya nu nyebatkeun 2000 kilometer aya nu nyebatkeun 2500 kilometer keun we lah ulah perebut jauh kayak geus nyarase urang ukur we ka ditu lah lamun ditempuh ku perjalanan normal ibu ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh memerlukan waktu teh uih teh 2 bulan sabulan mangkat sabulan deui uih da harita mah geuning lamun mamangkatan teh sok make onta yang disebut bahtera padang pasir da harita mah ibu bapak can aya beus ibu apal bahasa Arabna beus tah mata kudu masantren teh bahasa Arabna beus teh bud diman sabulan mangkat sabulan deui uih atuh cenah Ustad naon pan ayeuna mah kudu make dalil wae bisi ibu teu apal eta surat anu dibacakeun tadi ku qori mah kieu we lah anu surat Yasin sok diaos urang idza arada syai'an ayyakula lahu kun arapal payakun ya teu aya perkara nu teu mungkin cek Allah saur Allah kun jadi payakun maka terjadilah insya ibu punten contohlah bisa cara ngarti mah kieu ari di dieu aya seuneu kumaha rasana seuneu tah cek orang Subang mah Pak Bu seuneu teh panas aya paripaos kaduruk adug-adugan ka pete jajaretean eta sifata seuneu tapi punten Allah Rabbul Alamin mapan bisa nyiptakeun seuneu anu dileungitkeun ku Allah sifat panasna aya dina sejarah dina lalakon Kangjeng Nabiullah Ibrahim alaihi salam Nabi Ibrahim kadurukna teu adug-adugan ka petelna teu jajaretean. Contoh deui kieu lah sakali deui mah aya awewe contohna teh jeung lalaki hayang budakan cing kira-kira ece kudu kumaha aya awewe jeung lalaki hayang boga budak kudu kumaha tong kawin deui geus siga kame wae kudu nik tah
beres nikah teh aya hubungan berkesinambungan, aya hubungan badan, balu karena tidak hubungan badan teh jadi budak, tapi Allah mah bisa, Allah mah kawasa nyiptakeun budak anu tanpa aya bapaan. Aya dina sejarah dina lalakon Kangjeng Nabiullah Isa alaihi naon hartina seuneu lamun cek nu bogana kudu tiis, naon hartina lalaki lamun cek nu bogana kudu eueuh bapaan. Apa korelasi dengan peristiwa Isra wal Mi'raj? Ibu bapak ngartos henteu korelasi? Substansi, esensi, tarasi sudah ngartos tarasi mah dalebokeun wae coba lagi. Naon sakarua meureun kitu teu aya perkara nu teu mungkin cek Allah. Saur Allah kun jadi payakun maka terjadilah ibu bapak. Keur Allah mah tong boroning tiba ngaisrakeun ngami'rajkeun Kangjeng Rasul nyieun alam dunia jeung langit, nyieun surga jeung neraka ge Allah mah babarieun komo tiba ngaisrakeun ngami'rajkeun nabi urang sadayana. Alhamdulillah. Salatullah salam ala Toha salatullah la ala Yasin. Susahnya kalau patah ini patah sebaik kumaha cewek lah. Susahnya kalau patah kemana obat hendak di, kadang sampai lupa gosok, rasanya sih pengen bunuh. Adayana salatullah ala Toha Rasul salatullah ala Yasin. Enaknya jadi laki kalau lebih bebas dalam milih, sekalipun dia aki. Sekarang nikah besok langsung. Innalillahi. Ini cuma ngadoakeun paeh wae, lain langsung mati. Sekarang nikah besok langsung mandi atuh jadi naon. Dilanjut cai teh teraskeun baretah keneh nuhun atuh abdi mah tos teu betah iris teh teh teraskeun wae teh. Ibu punten teu aya kajabi urang singkat wae caritana dina peristiwa Isra Mi'raj teh punten perlu ibu digarisbawahi satu-satunya nabi, satu-satunya rasul yang diizinkan bertemu dengan Allah iwal nabi urang wungkul Nabi besar Muhammad. Sekelas Nabi Musa saja yang bergelar kalapunten, yang digelar kalimullah, orang yang selalu berdialog dengan Allah, orang yang selalu ngobrol dengan Allah. Tapi maaf, Nabi Musa dikersakeun teu tiasa tepang jeung Allah. Punten ibu bapak, satu-satunya nabi jeung rasul yang diizinkan bertemu dengan Allah iwal nabi urang wungkul. Alhamdulillah. Maka singkat wae caritana dina peristiwa Isra Mi'raj teu aya kajawi diwajibkeunana salat ka Kangjeng Rasul, bahkan parat dugikeun ka urang ka umatna teu aya kajabi nyaeta salat anu 5 waktu. Salat salat asy, salat maghrib, salat isya, salat subuh, asok naon apalah bige pala bahwa osok salat mah maksud teh osok tepat osok telat. Cing teh mumpung para ajengan araya beka saksian pejabat haladir gewet wece loba tepatna loba telatna. Tapi sok rajin aya nu salat lohorna jam 1 setengah 2
Jam 2 segala ayah. Jam 2 saparapat. Setengah 3 kalek lohor ayah. Ieu mah saeutik deui rek adan asar karek lohor ayah. Parat we ieu mah teu lohor-lohor acan ayah. Nu mana cucungik. Atuh dage cenah ustad. Teuing kumaha cenah ece mah teu ngarti dadina waktu lohor mah atuh keur mejana panas poe ereng-erengan tong boroning hayang salat we komo geus digawe mah da kahayang teh hayang sidengdang we bade jeung kipas-kipas angin puguh pan ibu bapak saur Rasul ge dina waktu lohor mah cai neraka keur mejana ngagolak seuneu neraka keur mejana nguntab-nguntab maka aktivitas neraka mangaruhan ka alam dunia matak cekang jeung Rasul jalmi nu tiasa ngajaga ngaraksa salat lohorna maka haram jasadna karerab ku seuneu neraka. Amin ya Allah ya Rabbal. Atuh nyana kitu mah Ustaz abdi mah kajian keneh teu asar berarti lohor mah teu balik nu kitu mah pan diwajibkeun ge 5 waktu. Alhamdulillah. Ibu punten pan geuning dina kitab Arba'ur Rasail ge 4 risalah dikatakan punten saur Sayyidina Ali kantos sasauran Kangjeng Rasul ma min abdin mukminin yatrukus salat tepati-pati aya hiji mukmin anu ninggalkeun salat walam yatiha illa kataballah ala wajhihi bakal ditulis dina raraina bakal ditulis dina beungeutna kana eta jalmi nu ninggalkeun salat nulis naon hadza kharijun min rahmatillah ieu jalmi kaluar tina rahmat Allah. A'udzubillahi min fa ana bariun minhu lubar kawajiban moal ditulungan di akhirat ku Kangjeng Rasul. Wa man tarakal abdu fardan wahidan tepati-pati hiji hamba anu ninggalkeun salat safardu nu ninggalkeun salat sakali maka punten kutiba ismuhu ala babinar ngaranna bakal ditulis ku Allah dina lawang panto neraka. Naudzubillahi min. Bahkan saur ulama fuqaha jalmi nu tos tiasa dawam salat jalmi nu tos tiasa ngajaga ngaraksa salat maka wajahnya dan hatinya akan bersih beungeutna teh nu sok salat mah. Jadi nu sok salat mah beungeutna teh cahayaan. Jadi nu sok salat mah dina hideungna ge beungeutna teh jadi moal pati hideung teuing. Jadi nu sok salat mah hideung ge hideung naon nya Pak? Jadi hideungna teh nu sok salat mah kos abdi we kieu. Ari abdi bodas hideung pante sopan kain beudeung kece atuh abdi bodas hideung tapi da punten pangarsa abdi mah dikeresakeun hideung ge hideung cikopi disimpen di parapatan hideung ge hideung nyari mata kokolebatan abdi jangkung pendek pante sopan nyebut pendek kae tapi percaya teh abdi pendek pinter. Ibu punten Pak abdi mah sanes sombong abdi mah ti keur SD nepikeun perguruan tinggi abdi mah termasuk tipologi siswa dan mahasiswa yang cerdas kamari di UIN Bandung S2 kuduna 2 tahun tesis 1,5 tahun beres wisuda naon sababna sabab pinter nah cenah make pinter pendek ya bener abdi mah asli. Ibu punten terang da abdi mah saking pinterna abdi Pak saking cerdasna abdi mun teu salah harita abdi mah SD ge ngan 6 tahun SD teh SMA we 3 tahun SMA we 3 tahun pinter ecenya pinter lah dapen terang almarhum Profesor B.J. Habibie jangkung pendek pinter bodoh pinter dapen Dr. Kiai Haji Jujun Junaidi MAG di Garut jangkung pendek pinter bodoh pinter dapen di dia aya rana parawan anu teu acan payu atanapi eueuh hoyong gaduh minantu nu pinter
teangan we nu penek-penek. Cenah usan eta mah mitos. Mitos naon deh, cenah salaki cege penek, geuning belegug. Eta mah musibah. Keur mah penek belegug deh. Naon sababna? Nu penek mah moal telat mikir. Jadi otak jeung hati deukeut ngan sajengkal. Jadi gejlok we. Beda jeung nu jangkung jadi rada jauh. Matak rada loading. Teraskeun aja. Sok dugi ka mana teh? Dugikeun ka salat. Wa man hafadha 'ala salat akramahullahu bi khamsihi shalin. Jalmi nu tos tiasa ngajaga ngaraksa salat bakal dipasihan 5 kamuliaan ku Allah Rabbul Alamin. Amin ya Allah ya Rabbal. Tasumping pangarsana. Bulan, aja, teraskan, ayah biasa, nanti, dan ayah sabar hiji, cina namanya aja, ayah, sok ya ninggalin aja kapi ke dia, sok tong balangah, kan tinggal kapi ke dia ente, tinggal jelas ente, bogoh ente, kajente, nggak jente, sok, dan ayah lima naon. Lain 5 waktu. Mata cak dia sok dengekeun tuh cak. 5 kamul. Yang setelah entong kemuliaan mah tuh. Adalah kombak mah. Kurang 5 siki we sugan lah. Sok. Aya sabaraha hiji? Tong orang make siki. Aya sabaraha hiji? Nah, 5 naon? Siki naon? Siki salak. Alhamdulillah. Biasa mangalah, bade siki salak mangga, bade siki nangka mangga, bade siki rambutan oge mangga. Nu ulah mah siki ka aduh. Dan orang dia mah karari ieu Pak. Dalam di mah teu bisa nyebut kanyut. Abongan aku eueuh di mimitian. Eta mah ustaz teh abong-abong di Subang meni kasar gitu bahasana eueuh. Di Subang menyebut kanyut teh kasar teh. Biasa dia abdi mah. Ece hoyong lemes hambelas we ku ece. Henteu dia abdi mah biasa. Nah cenah ustaz naon buktina lamun di Subang nyebut kanyut lumrah. Duh kadi dieu mah di Batu Jajar mah. Da di abdi mah lamun aya geuning awewe ngajurunya. Gigireun budak teh sok aya wadah duit receh. Dijieun teh tina lamun teh pate alus. Di abdi mah disebut teh kanyut. Nah, aya lalaki kawin serai. Di abdi mah disebut teh hamur. Ayo. Aya lalaki leumpang teh Pak, di abdi mah egang wae. Begitu mah lahir atawa burut. Aya awewe Pak, di abdi mah utah wae, burang utah, puting utah, isuk utah da mural wae cenah. Di abdi mah disebat teh weureu. Ya geuceun 5 kamul. Sok hiji. Nah. Kata bisa bade we heula saja. Karunya tiriseun. Sok aja ningalina kadinya we heula kabeh lah. Sok-sok neuleuna kadinya we kabeh. Bae abdi mah teh tinggal ge wae lah. Ibu-ibu mah gitu sih. Ada yang baru yang lama dicuekin. Sok aja tenan. Aya hiji. Lain hiji kamuliaan dipasikeun ku Allah. Kajal minatos tiasa ngajaga ngaraksa salat teh yarfa'ullahu anhu dhaiqal ais. Naon? Bakal diangkat ka susah jeung karupekan dina hirupna. Amin ya Allah ya Rabbal. Hoyong dileungitkeun ka susah. Hoyong dileungitkeun ka bingung. Jaga raksa salat anu 5 waktu. Ibu, bapak, abdi bade naros. Lamun urang geuning can salat, sok aya tugeunah dina hate urang. Heug we urang teh salat, brai teh rarasaan teh hate teh geunah ge salat mah Bu leres teh.
Sabab naon? Sabab Allah ngangkat ka bingung ka susah, jalmi nu teu tiasa ngadegeun kana sol. Jadi teu aya alasan hate urang gundah, teu aya alasan pikiran urang baluang, da urang mah gaduh Allah. Tah alat urang ka Allah teh nyaeta salat. Pan saur Rasul ge as-salatu mi'rajul mukminin. Ari salat teh alat mi'raj urang jeung Allah. Punten, salat sebagai alat komunikasi urang dengan Allah. Jadi punten urang mah gaduh Allah. Ya, hate bingung salat. Hate galau salat. Teu boga duit salat. Loba nu nagih bayar aja. Ayo we salat aja. Sebelum nagih teh cenah menilila salatna. Puguh lila daya nu nagih. Ibu punten nalika Kangjeng Rasul Mi'raj sengaja ku Allah dibukakeun berbagai kejadian, dibukakeun semua gambaran-gambaran terutami punten Kangjeng Rasul kas ngarika Mi'raj ningal aya sosok makhluk di mana eta makhluk teh leungeunna teh aya 1000 tah tina hiji leungeun teh ramona teh aya 1000 jadi sabaraha piraku 2000 mah leungeunna teh 1000 tah tina leungeun hiji teh ramona teh 1000 jadi sabaraha make 20.000 1000 cecek ya caca leungeunna teh 1000 tah tina hiji leungeun teh ramona teh jadi sabaraha asa kitu we heula lah. Nah, ditaros ku Kangjeng Rasul teh Jibril ari eta teh cenah makhluk naon meuni endah kitu leungeunna nepikeun ka 1 juta. Saur malaikat Jibril teh eta teh makhluk Allah Muhammad anu disebat malaikat. Ditaros eta malaikat teh ku Kangjeng Rasul teh hei malaikat anjeun teh tugaskeun naon ku Allah ditugaskeun naon dugikeun ka leungeun meuni loba kitu. Saur eta malaikat kaula ditugaskeun ku Allah keur nyatet cucuran air hujan, tetesan air hujan yang diturunkan dari langit oleh Allah ke bumi. Maka ditaras ku Kangjeng Rasul nah kahitung setiap tetesan air hujan di langit ku anjeun. Eta saur malaikat kantenan we ya Rasulullah eta hujan teh setiap tetesana ti awal nepikeun ka ayeuna ku kaula bisa kahitung setiap tetesan air hujan. Tapi cek Kangjeng Rasul aya teu anu diturunkeun ku Allah ka bumi anu teu bisa kahitung ku anjeun. Saur eta malaikat teh aya naon teu aya kajabi rahmat Allah nu dibikeun ka manusia di alam dunia melebihi kucuran air hujan yang diturunkan dari langit. Punten rahmat Allah melebihi loba tinimbang tetesan air hujan nu diturunkeun ti langit ka bumi. Alhamdulillah. Salajengna ibu bapak punten dibukakeun deui ku Allah gambaran surga. Pas Kangjeng Nabi ningali surga Kangjeng Nabi bunga, Kangjeng Nabi senang. Tapi maaf ibu bapak, pas Kangjeng Rasul ningal ka neraka Kangjeng Nabi kaget, Kangjeng Nabi rewas. Cek Kangjeng Nabi di neraka lolobana awel. Oh sia di neraka teh lolobana teh lembak dukung gua dia di neraka teh lolobana teh aya Kangjeng Nabi teh Jibril kunaon cenah itu di neraka teh make lolobana awewe pan teh kurang-kurang di akhir zaman pengajian teh lolobana teh awewe. Ibu di mana-mana pengajian Pak ayeuna teh di Subang mah ti Senen nepikeun ka Minggu pengajian teh diborong ku awewe. Sok we hitung di dieu awewe jeung lalaki da loba awewe leres teh. Matak pangarsa abdi mah lamun di Subang ngayakeun pengajian sakalian pengajian rek gede rek leutik abdi mah jarang ngulem bapak-bapak abdi mah ngulem teh sok awewe wae. Naon sababna ngulem bapak-bapak mah hamur uleman
jeung dikurang-kurang mah tekanan batin taraha hadir diulem 30 belaan diketrokan tiap imah calaketek panu hadir teh awewe lalaki mah tujuan eta teh ajenganna saurang aki-aki we geus baratu kenepan beda jeung ulem awewe semangat abdi mun ngulam awewe Pak dan teu kudu loba atuh contoh lah lamun di lemur aya 3 majelis taklim dan teu kudu loba ngulam awewe mah cukup 3 uleman teh 3 ulemanana bereyeuk pan ka imah teh nu hadir teh awewe mah 60 eta teh loba si loba ngan hamur kejo jeung diduka kumaha apa abdi mah teu ngarti naon cenah ustaz awewe mah pangajian teh sok mawa kantong da abdi ge nyaho lain sedekah wadah kue teh tungtungna teh beberangkeus di mah batur teh punten ibu Pak dalamun abdi boleh jujur lah ieu mah ngobrol we heula dalamun boleh jujur jangankan pengajian atuh Pak iya negara kesatuan Republik Indonesia teh lain milik kurang Pak milik awewe Indonesia teh disebut nage Ibu Pertiwi dan lain Bapak Pertiwi Jakarta ibu kota ibu lain Bapak kota anu ayeuna ku Bapak Jokowi rek dipindahkeun ka Kalimantan ibu Bapak wios upami ibu kota dialihkeun ke Kalimantan jigenya ibu kota merek pindah ke Kalimantan ge jig we lah asal ulah urang we pindah ke hati mantan gedung wanita teangan ku bapak eueuh gedung pria dharma wanita eueuh dharma pria surat dina Al-Qur'an An-Nisa deueuh surat Ar-Rijal terus Ustad ari pria cenah atuh ayana di mana pria mah Pak ayana ge di toilet pria wanita jadi urang mah di WC ternyata Pak tidak berhenti cukup sampai di situ jangankan pengajian jangankan Indonesia anggota badan ge ngaran teh ludes ku awewe inung suku inung lain bapak suku naik ka luhur bitis ibi da lain mangentis lahir ujal ibu bujur ibu bibir ibu mata maceli ece bahkan punten saking hawekna awewe dahareun ngaran teh ludes ku awewe bugis ibu mie ayam umi martabak emak bubur ibu ayam meureun Pak lalaki kabagian hiji papais hawak Pak awewe tapi kenapa Jibril ketika pengajian di akhir zaman didominasi nu semangat lolobana awewe tapi kunaon di neraka lolobana awewe ibu bapak punten Kangjeng Rasul ningaloba awewe di neraka nu keur digantung ku payudarana serangan digantung ku bukna serangan ditek-tek letahna ngucur getih campurnana nu panas jeung bau luar biasa saur malaikat Jibril eta teh awewe Muhammad eta teh istri Muhammad eta teh pamajikan nalika hirup di alam dunyana sok nemong auratna oh siap kalau mbak beak awewe pentingan nama di dia aya nu sok nemong-nemong auratna ya anu sok nemong-nemong bitisna anu sok nemong-nemong ping-pingna leuheung ora keneh mah aya tinggal lieun eta geus kolot gerapa aduh tutang waraning abdi geus kolot mah PRW ge moal beukieu pangarsa abdi mah sok emut kapungkur nuju zaman kuliah S1 kaleresan kapungkur mah abdi teh pan S1 teh kapungkur teh di UIN tah pasantren teh di kampus ka pasantren teh nyanak motor nyata di Bustanul Wildan kapungkur
ante tamat aja talamun ti pasantren ka kampus baheula mah abdi teh sok make angkot ibu bapak terang angkot pan geuning ari angkot mah jokna teh teu kahareup kabeh anu tukang mah pahareup-hareup ngigir gek we abdi teh diuk dina angkot teh seling 5 menit kemudian aya awewe naik kana angkot ngan geulis kawanti-wanti endah kabina-bina seksi luar biasa keur seksi teh geulis make rokna teh ceun nu sakieu teh gek teh dikeresakeun Pak cangegang diuk hareupeun abdi pisan punten ce abdi paningali nu budak kitu mah atuh jadi baper Pak abdi ningali maksiat terlihat oleh mata kepala saya sendiri dalam hati cuman bisa bernyanyi Pak lain alhamdulillah teman cuman bisa bernyanyi di sana tempat lahir beta ari ditingali ku abdi teh heuda dosa ari teh ditingali jeung ditaraung ngalepoe nilin model kieu tapi da abdi mah sieun ku Allah piraku cenah silaing teh masantren puluhan tahun kuliah jurusan agama ningali nu kitu ditingali keneh sieun ku Allah Pak abdi mah kumaha solusina tungkul bari istighfar astagfirullahaladzim naon atuh tunggu cuman abdi ge sadar ece abdi kan manusia biasalah yang tidak luput dari dosa ayo tungkul nilila teuing mah eta ge cangkeul eta ge ningali saeutik ari itu cenah Jibril itu mah ibu punten dina peristiwa Mi'raj teh itu mah awewe teh leuwih loba disiksana teh tinimbang nu tadi itu mah awewe teh diteug-teug letahna ngucur getih campurnana nu panas jeung bau luar biasa sorma ka Jibril eta teh awewe Muhammad eta teh istri eta teh pamajikan nalika hirup di alam dunyana sok camplak kanu jadi salakina sia kalem Pak ya awewe lah beh dituna ieu awewe sok ngaleuleuit jasa salakina ya pan aya paribasa urang maka salaki Bapak rumah tangga jeung bapak teh cenah mamah teh geus mang tahun-tahun saumur rumah tangga jeung bapak menecan pernah dingeunah-ngeunahkeun acan cek bapak ai mamah sok ngaleulengit jasa salaki nyebut saumur rumah tangga jeung bapak can pernah dingeunah-ngeunahkeun acan ai budak renyul teh ladang naon ladang ngeunah teu inget kamari malam Jumat ti ceklak ngorowat kana punuk tong kitu ibu tong ngaleulengit jasa salaki tapi da punten ketang ece palabah dieu mah abdi ge tidak bisa intervensi abdi ge teu bisa ketang mojok-mojok geuting awewe abdi ge teu bisa ketang nyalah-nyalahkeun teuing awewe da meureun awewe ge moal pati-pati sifatna ciga kitu lamun salakina tepi ka sabaleun teu bisa Pak abdi hayo nyalahkeun awewe da meureun awewe ge moal pati-pati kitu lamun salakina teu kitu waduh satuju aja beda sadipang meunangkeun aya beda bintin bepon ceis kumplitnya teh cukup meureun ece awewe dituntut solehah dituntut getol ibadah leres teu sarua meureun kudu balance kudu saimbang alalaki ge kudu soleh ai cara ge soleh teh bager salatna ge get ibadahna ge rajin ka masjid wa berjamaah wa cing orang dia salaki ece abdi rek naros lah salatna sok di imah sok di masjid aya nu di masjid aya nu di imah aya di masjid eueuh di imah eueuh
di marana nyimpangna. Jadi caroges Pak ulah kitu Bu pan urang mah aya paribasa geuning kabudak manitah ngaji inungna mah nongton bapak nanya kitu deui kana berjamaah teu beuki mun disamper pangaosan alasan nyeri sampean tecara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corencang tiluan ge ejeng tihang di aya masjidna aya tihangan Pak sabaraha hiji oh tilu engke mah renovasi we Pak si 20 sugan tihangna di jero jadi beh loba jamaah alhamdulillah Irobil itu tos pada saja abdi teh teraskeun aya teh dacan sumbing kana wae aduh kumaha tuh lah tapi pada kan ieu cenah wae teh bade cenah baru nama moal sana ieu teh abdi biasana abdi mah sok sajam wae ceramah teh kan aya di dieu kumaha nya urang leuwihan teh cenah urang lemur we sakantenan lah alhamdulillah asdugi ka mana ceuk teh dan jadi caroge soleh teh ibadah nage rai tahajud nage minang ece abdi rek naros osok salat urang ditamahan ku tahajud itu udah kumaha aja berarti osok tahajud tara oke atuh tong orang nyebut sakabeung atuh ece osok we heula ke belakangan masalah sakabeung mah kewe atuh ieu teh rada cawerang ngajawabna kewe atuh anu osok tahajudnya jawab we osok gitu sing pede we lah nosok mah ulah kapangaruhan kudu tara anu tara ye nu tara ulah ningali biwir nu osok anu osok tahajud jawab we osok anu tara mah wayahna ngajedog we heula ce osok tahajud tara osok minang osok jarang loba minangna apa loba jarangna tapi osok ari harudang ti peuting kamarana oh kacai ari tos dicai molor deui ieu mah rajeun teh nyaring ti peuting kacai ti bara ranting tulak pantog di banting calana bari digiwing sugan terek salat peuting sing horeng teh ngadon ngising geus ngising mah sare cek malaikat teh sialan sia nas ditutur-tutur PKW sesuai kita tahajud ngadon beol bunggul ibu punten jaminan Allah kerja menusuk tahajud kumaha sing ih luar biasa Pak kumaha cek Allah wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda buat Allah nagi aing seripuh mah penting teuing teh sing atuh sing rada bedas geura nyebut Allah teh ieu mah meuni persis we ninina keur sakarat ditungguan ku injuna halo sok ece ya pan lamun ngadangu Al-Qur'an jawabana Allah tak kitu upami ngadangu al-barjanji sallallahu ya mun cek abdi teh Bismillahirrahmanirrahim Abtadi'ul imla bismidatil aliyah jadi
upami ngadangu Al-Qur'an mah jawabanna teh upami ngadangu al-barjanji upami ngadangu sinen di dia sak aya sinen sok aya dangdutan sok aya organ tunggal tamun ngadenge sinen ngagorowok jawabanna teh tobat pan sinen teh ngagorok geuning Pak komo kalau laki loba duit mah tarik ngagorowok nanti cek sinen teh da tobat jawabanna teh cek sinen teh ngahiliwir tong wara tuh cek angin bijil dina tungin teman tobat teh itu teh teman kumaha cek Allah jaminan nusok tahajud maqamam mahmuda bakal mencapai puncak tertinggi di hadapan Allah Rabbul Alamin. Jalmi nu nyaring ti peuting ngalaksanakeun tahajud bakal jembar harta jeung hatena. Sabalikna jalmi nu nyaring ti peuting ngan ngadon ka WC wungkul insyaallah bakal jembar sepitengna. Amin ya Allah ya Rabbal. Kata wisna jamaah teh entos kesel lah katingalna calikna ge kusal katingalna soca ge parantos mudah-mudahan kenging ganjaran ado Allahumma sholli wa sallim sayyidina adadama sholatan daimatan bidah. Jadi nusok sholat mah akhlakna ge sae bu ih Pak Kangjeng Rasul mah atuh da ahli ibadah Kangjeng Rasul mah ahli sholat matak budi parangina ge sae da Rasul mah punten ibu bapak saumur rumah tangga kanu janten pamajikan Rasul mah can pernah nyebut ngaran Rasul mah kabojoge nyebate ya Humairah wahai bojoku nu pipi na kemerah-merahan dadina keterangan Pak Siti Aisyah teh saking bodasna pipi na teh saking geulisna teh beureum matek disebut nage Humairah. Ibu pernah teh ku caroge disebut Humairah? Naha tuh Pak naha make henteu. Oh hideung atuh sugan diganti we ari hideung mah patong Humairah wahai bojo akang nu hideung kageuneuk-geunekan sok we bahasa mah da teu meuli atuh Pak cing ari orang dieu biasana ka salaki seujeuh sok nyebat naon ieu selain aya geus nyieunkeun hayam atuh selain ieu naon atuh bapak budak berarti nggak bapakkeun budakna selain bapak ayah abah berarti geus kolot ayah teh abi ayah papah ayah nu nyebut papah ka salaki sigana teh Pak nu nyebut papah ka salaki mah sigana jadi salaki nanti teu bisa lembang jadi papah ece punten abdi mah bade ngobrol heula sakedah Pak di Subang mah kesenian tradisional yang melekat sampai saat ini nyaeta di Bandung Kabupaten Bandung di Subang mah ayeuna teh punten rame nepi ka ayeuna teh wayang golek Pak leres teh Bu punten ih di Subang mah atuh da punten di tiap lembur teh pasti we wayang golek teh kudu aya tak kaleresan pun aki pisan aki pribados mah resepna teh Pak kana golek
ku abdi panditaros abah kunaon cete make resep-resep teuing kana golek teh saur pun aki teh kasep tingali golek mah da cacak-cacak dijieun tina kai bahasana teh alus beda jeung bahasa manusia. Ingat we golek mah Pak, golek mah punten ece tong boroning salaki jeung pamajikan adi lanceuk da cacak-cacak golek kai alus bahasana teh. Ingat we harita antarja teh geuning lanceukna adina teh Gatot Kaca, Bima lanceukna adina teh Arjuna, Rama jeung Laksmana ngobrol da cacak-cacak golek kai alus bahasana teh. Ingat we harita cek lanceukna teh. Jadi pohon Pak. Pudana buah kembang ati panyelekan ngarebdugna ieu. Kumaha cek adina teh? Alah. Atur nuhun kaula nun pangarsa. Adi ngagolek aing raja bantet teh. Ece golek mah nyebut teh pangarsa ka salaki teh atuh. Pernah teh ibu nyebut pangarsa ka salaki? Tah, mending beres rajaban mah ngahaeup Ramadan, urang gentos we ku pangarsa beh rada sopan saeutik. Siap aja? So, lamun siap abi rek naros, iraha rek dimimitianana. Cek abdi mah kieu lah, isuk mah bisi hilap jeung poho, mending ayeuna weh balik ti dieu. Aya nu jeung salakina mangkat ngaos ka dieu aya. Tah, praktekeun ayeuna balik. Bisi salaki cenoyod we ti heula, gerawan teh ti tukang nge pangarsa. Pangarsa antos. Cek salakina teh gane geus nu gelos. Ngerakeun ku batu. Isuk-isuk ibu beres masak di dapur teh ngagorowok ti lawang panto ngange pangarsa. Pangarsa ibu teh partos siapeun tuangan sidan matur pemeker sawane raosan beh kaula nun pangarsa da salaki ece teh ngilu ngaji mah isuk teh Allahok mata simeuteun nya kunaon pamajikan aing geus rajaban peuting teh jadi gelo kieu. Tapi ai cara ge ibu nu ngiling ngaos mah diwala we ibu sok sanajan kirang uyah kirang gula nikmat ka tapi pisan sayurna ibu katinggal we ku budakna garelo kabeh. Ece di dieu aya nu sok nyir anu ieu naon nu sok ka kebon ge aya nu pada nyiram tanaman teh naon emrat geuning ngaranna teh emrat teh poho teh kabawa ngagorowok ti lawang panto ngange pangarsa. Pangarsa merat ka kantun cek salakina teh gubug ge ku sia siga heureuy banyak tentu bahasa malah naon sababna atuh sabab lamun jalami tos tiasa ngadegeun salat mah maka punten akhlakna ge sae. Alhamdulillah. Nu ka sabaraha hijieun ena ece? Nu ka anu kahiji naon cenah tadi kamuliaan dipasikeun ku Allah kajal tos tiasa ngajaga ngaraksa salat teh. Masya Allah. Geus teh Itu dage ibu-ibu zaman aya mah pengajian teh baroho ari bubar ari lohong. Ece mah leuwih parah jadi lain baroho deui ieu mah tulho. Jadi ngajuntul keneh poho bakal diangkat kasusahan jeung karupekan dina hirupna. Amin ya Allah ya Rabbal. 2. Kamuliaan dipasikeun ku Allah kajal minetos tiasa ngajaga ngaraksa salat wa yarfa'ullahu anhu adzabal qabri bakal diangkat ku Allah dileungitkeun ku Allah tina azabna kubur. Amin ya Allah ya Rabbal. Hayang dileungitkeun siksa kubur, hayang dihilangkeun azab kubur, jaga raksa salat anu 5 waktu. Ibu punten saur Kangjeng Rasul awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yaumal qiyamah as-salat. Amalan nu pertama kali bakal dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah teu aya kajabi nyaeta salat. Da pada buktina urang sadayana teh bakal maot.
naon di sana lintang di salat jeung amal soleh. Ibu bapak punten jalmi nu maot salatna sae amal solehna seueur jangankan akhirat transit pertama alam barzah bakal jadi taman-taman surga kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Da sabeunghar apapun kitu maot mah sami-sami wae teu nyanak naon-naon ceuk leres teh. Sugan ceuk abdi teh saha ece nu maot teh eta cenah ustaz jelema beunghar. Pokona mah cenah pangbeungharna we sa kecamatan Batu Jajar mah. Kumaha cenah maotna jelema beunghar teh balum jelema beunghar ustaz. Si eta mah maotna ge royal. Royal kumaha? Cenah kuburan teh meni lega 20 kali 20 meter. Namun di badag-badag deui. Depan segala di banyut setan. Isi di kulkas 2 pintu. TV berwarna kamari ge cenah eta anu sepeda listrik nu sok dipake di eta teh dibawa. Bahkan cenah ustad saking mewahna saking eta mah saking royalna ngabringkeun pasaran ge make singa Depok. Aya nu beunghar maot model kitu. Sugan sekabdi teh saha nu maot teh eta cenah ustad jelema gagah jawara we sa Bandung mah. Kumaha eta jawara teh nu maot malum jawara ustad si eta mah maot lagi badagong. Badagong kumaha ieu ce cenah pas di mandian di imah teh embung hayang kawalungan. Pas dibungkus ku boeh teh embung hayang jaket kulit wae 3 garut. Pas diasupkeun kana pasaran teh mungeun asup akhirna uing nu asup kanu pasaran. Ibu segaya apapun segagah apapun mati mah kitu sami lintang ti amal soleh leres teh ce. Ngan punten ece ieu mah terakhir welah ti pribados. Ngan bisi aya dulur tatangga baraya anu ujub rasa maneh teu boga dosa, rasa maneh teu boga salah, rasa maneh geus tobat jeung tong rasa maneh tobat teh geus dihampura ku Allah. Pada buktina peuning urang ngobrol heula sakedap. Dina nasoih geuning. Zaman Ibnu Abbas baheula aya nubas lanihanna teh. Aya nubas teh naon? Ari nubas teh jelema nu sok pulang paling. Saha ngaranna teh? Ngaranna teh nasuha. Saha cenah ce? Nasuha. Awas, salah. Bisi ku M. Ieu mah ku N nya. Sanes ku M. Lamun ku M mah jadi masuha. Masuha mah geuning anu mitoha si Aceng. Baturan si Idoy. Nya nu ninina si Edward. Nusok mama warante geuning. Komo geuning harita pas si Aceng bagiar ka sintin nu tukang warung mah. Cenah ustad, da dunia terbalik mah sekarang mah sudah tidak relevan lagi betul. Dan nek lalajo naon atuh ce? Da si Andin tos ngandunkeun. Abdi mah nu keur ngeureuyeuh teh ayeuna di SCTP memeh magrib si Dapri jeung si Sipa. Abdi mah pan geuning si Dapri jeung si Sipa teh kawin. Ari kawin teh teu apal saha Pak. Ternyata si Dapri teh hubungan lila nama ti SMA teh jeung si Alena. Si Alena. Tah, jadi pan si Dapri jeung si Sipa teh ngayakeun resepsi da malum nyeri hate Pak. Eta mah diracun dahareuna teh atuh. Saha nu maot? Bapana si Dapri. Maot teh saha nu ngaracuna? Nu ngaracuna teh inung si Alena, nitah si Arman. Tah si Arman. Tetapi da abdi mah bungahna teh ayeuna teh si Dapri teh tos damal deui di kantor. Da kenging 30% saham perusahaan ti bapana. Alhamdulillah. Nah cenah ustaz ieu teh kalah jor-jor kana sinetron. Abdi mah ngobrolkeun sinetron saten bu pieu ku abdi dianalisa ditapakuran Pak kunaon cen teh ieu si Dapri jeung si Sipa teh keur memejeuna rame teh teuing kumaha pas adzan magrib atuh ceuk nya da kurang-kurang istiqomah tumaninah istiqomah din tumaninah dina ibadah mah punten kabeng batah magrib jeung si Sipa teh leres teh ceuk
cenah Ustad baiklah cenah magrib mah da sabatae sugan cenah Isya mah teh nyalse oke si Dapri jeung si Sipa beres der teh bedugi Isya jual teh si Setarla ai si Setarla kan pepotongan teh si Niko boga anak hiji teh ayeuna teh da geus kawin deui jeung si Arya padahal eta teh dulur ieu tere ngan si Arya teh ngan teu da mangan wae urang doakeun sing sehat amin ya Allah ya Rabbal tabah heula teh aya jalema teh ngaranna teh Nasu aya si Nasuha teh boga pagawean goreng naon si Nasuha teh sok resep pulang paling maling naon hiji si Nasuha teh sok resep maling popoean jeroan awewe jadi sabang saning eta lah nu karan itu tapi da cigana si Nasuha ge apal merek Pak ai jeroana 70 80 tahun mah insyaallah aman lah da katingali tina warna ge nyakucelnya kuleung ta nomor kadua si Nasuha teh sok resep maling boeh anu maot anyar suatu ketika di dinya teh aya qadin saleh aya jelema saleh mun cara urang mah meureun ayeuna ajengan wa qarabat suapatihi nalika rek deukeut eta kana maotna da adalikan nubas dipanggil si Nasuha teh eta ku ajengan teh da bisi naon meureun ce bisi kuburana digali dipaling boeh nah akhirna ditanya si Nasuha teh ku ajengan teh Nasuha ai si lain cenah ngarkene sok pulang paling nya ngeureuyeuh we pangaresa ari kitu cenah aya naon lamun kaula maot rek digali moal kuburan kaula kumaha ceuk si Nasuha insyaallah da butuh akhirna kumaha bener we ceuk pas eta ajengan maot teh digali kuburanna teh ku si Nasuha teh tapi pas si Nasuha keur ngagali kuburan si Nasuha kaget si Nasuha reuwas aya seuneu nu muntab-muntab di jero eta kuburan ajengan tong boroning boehna jasad eta ajengan tutung kaduruk di alam kuburna teh naudzubillahi min ai cek si Nasuha teh amaku naon atuh anjeun teh luhung ku ilmu jembar ku bangga bisa dipika sadap dipika hormat ku masyarakat tapi ku naon kari-kari di alam kubur disek model kieu mun bisa mah bejaan abdi salah naon dosa naon biidznillah ibu bapak wengi enjingna eta si ajengan teh nu tos maot teh datang ka si Nasuha sieun teh namanya sieun da abdi atuh nyebatna ge alah ama aya naon cenah si laing make nitah datang ka kaula nu mawi hoyong apa salah naon dosa naon kieu caritana teh Nasuha waktos ama baheula jumenang di alam dunia ama teh cenah pernah diulam ngaji ari beres ngaji teh cenah ama mah biasa di mana-mana ge sok parasman aya keur parasman teh cenah aya daging eta daging teh mending ngeunah ngahimal meureun eta teh si daging teh nyelap dina huntu ama pas rek balik di jalan teh kaluman eta daging nyelap dina huntu nyoleketkeun pager batur saeutik dipake nyehil ama poho Nasuha dosa nyoleketkeun pager batur saeutik dipake nyehil teu tobat ka Allah teh menta dihalalkeun kana boga pager kabawa maot teu kantos tobat kieu siksaana di alam kubur Nasuha eta teh tibang naon aja ilustrasina tibang nyoleketkeun pag dipakenya di kuburana tut kabayang abdi mah nu madoga awi saleunyeur sigana mata kulah ujub muga-muga we dengan urang adegeun salat mudah-mudahan sing terhindar tina siksaan kubur amin ya Allah ya Rabbal terakhir we pirados nu katilu kamuliaan dipasikeun ku Allah kajal minatos tiasa ngajaga ngaraksa kana salat bakal dipasihan buku catatan amal jaga di panangan anu katuhu alhamdulillah sakitu teh lati abdi nakapihatur mudah-mudahan urang sing tiasa ditapakeun deui henteu di dunia ge muga-muga weh ditapangkeun di surgana Allah subhanahu wa ta'ala wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.